Agung jadi kieu henteu. Ripuh. Hirup sorangan eueuh titahaneun. Aduh ya Allah. Nyut nyut. Serba salah digolerkeun oge mah. Aduh. Kalau ku pandang janda yang tahu mengema. Kalau ku pandang janda yang jauh mengema. Duh, lapar kieu. Jajan-jajan atuh teh. Eh, sarua urang ge mam, ti TK can dahar. Ih, pae atuh ti TK can dahar mah. Mendingan neangan dahareun hayu. Ih, neangan ka mana atuh mam? Sok aya-aya wae maneh mah. Zaman kiwari moal aya nu miceun kadaharan. Ih, sia mah. Bego teh kuat nu kaboa-boa. Rip, rip. Jadi maksud urang teh kieu. Urang teh lelempangan teh lain nungguan nu keur miceun padahareun. Tapi urang lelempangan teh neangan piduiteun si teh. Oh, ngomong atuh tita tadi. Maneh mah ngomong teh teu jelas. Ka mana tuh? Sugan wae emang nu beureum-beureum mah. Ya apa tuh? Ka mana neanganna? Ka mana we namanya? Duh, aing serba salah kieu diuk salah, ngagoler salah. Aduh. Mang, kunaon maneh nu peperengan kitu hayang modal. Nyeri huntu joh, nyeri huntu, tinggal ieu deh, tinggal ieu nyeri huntu. Karunya. Coba Jos pamalikeun obat Jos ka warung Jos. Iya duitnya ya. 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 Obat naon, Mang? Obat kanker lain. Ih, ojos, ojos. Pan urang teh keur nyeri huntu, nya perak we dibere obat kanker. Ih, Hari ieu meuli obatna, obat merek naon? Terserah maneh eta mah rek meuli merek obat naon ge, merek obat durek, tisu magic terserah maneh. Nu penting huntu aing cager, ojos. Eh, nyeri deh. Piraku merek durek, pan nyeri huntu lain. Sok aya aya wae maneh mah ah. Tapi ieu aya pulanganna eueuh. Ari maneh ojos tanya wae. Aya pulang mah belikeun we atuh teh maneh. Tah kitu atuh Mang, pan ka urang lagi semangat ke urang pameulikeun obat anu ampuh, cap merek kuda terbang pokona lah, ampuh eta mah. Cap merek kuda terbang. Heueuh we da Pegasus. Hayu juga belikeun mun geus teu kuat ieu huntu nyeri. Jung, urang belikeun jung. Oke, urang pameulikeun kalem atuh. Heuh jung tungguan di dia urang lila burukan teu kuat nyeri ya. Aduh. Ulah lila. Heeh, iya mah ku aing balenong sia ku bedog. Heeh. Yo, yo, semua ngeta ikan. Dot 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 dot. Yeah. Eta eh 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 yeah. Widih, lagu Rhoma Irama ini. Baru ya lagunya? Rhoma Irama teh jelas oge. Saha teh nu ngalagu Rhoma Irama maneh? Teh geuning maneh bisa. Eta ngalagu Rhoma Irama. Ih, kok make gendang mah plak tuplak tuplak leuwih enakeun. Ye, sia mah. Urang request lah lagu hayang bergadang nih. Lah, Bergadang, maneh jangan lah. Bergadang. Begadang. Badang jeung saha maneh? Awas ku aing lamun teu nyanyi maneh. Paenkeun ku aing mah. Begadang jangan bergadang. Hop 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 hop. Mana emang kakak solawatan? Apa tuh bergadang? Ya Allah, solawatan. Solawatan untuk sia. Mata lagi lagu gadang aing maneh teh. Dah mana emang eueuh kanyaho atunan tukang gitar. Tah lagu nu kitu teu bisa lah. Ya ayeuna mah ganti laguna leh anu ngeunaheun lah tong bergadang we. Itu nu keneh. Lain teu bisa maneh teh ceuli manehna tah mempetan ku batu cadas jadi bonge. Ai sia. Geus geus ganti laguna heuh anu kieu apal teu maneh? Susi kelaminnya biru. Lain kitu teh. Kursi pelaminan biru di malam pengantin. Tah kitu. Lain Susi kelaminnya biru, teh ditonyok saya eta kelaminnya. Geus teu bisa deui ngagitar. Keur naon nyepengan gitar teu bisa mah teh tadi hayo solawatan. Aing mah metang ge lagu dangdut guys. Heuh, urang mah teu bisa ngagitar mah, bisa nanok maneh aing mah lah. Lieur. Tah ngeunaheun lagu Malaysia keur ngetren, laguna teh sok ngareuneuheun nyanyi. Astagfirullahaladzim. Ngareunaheun lain ngareuneuhan. Ah, buru lagu ieu we ya anu babari ya lagu Malaysia anu keur tenar pokona mah di. Oh mungkinkah diri ini yang bisa menjadi buhi tah. Lagu WJ Permadani lah sok geura. Buset. Gue jadi permadani. Mana keamparan di mana sih teh? Sok. Was ku aing lamun ngecaplok deui nyanyina. Sok. 1 2 3. Anggur merah la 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 la. Eta mah dangdut sih teh, lain lagu Malaysia. Atuh laguna ganti tong selawatan wae. Dangdut dangdut mengenan. Wih, maneh scenarion akrab euy. Hah, bararaka akrab. Anjir, lieur nu aya. Eta dengan maneh di gitaran duaan. Maneh diajak nyanyi ngecapruk wae lieur aing mah. Gila ge. Si ieu nyanyi cita aing teh teh minta lagu dangdut, hayo we solawatan nyi. Keur tobat mun ka Gusti Allah. Anjing, anjing asa cocok ieu euy. Jos, maneh rek ka mana? Beli obat tun si Mino. Emang Mang Mino kunaon gitu? Jadi kuntu cenah. Emang si Mang Mino mah bager ka aing sok mere duit sia. Oh, geus lah tuh ah. Beli obat ada ka itu euy. Karunya si anjing. Hatiku berdebar-debar. Oi, aing sia manggih duit maneh. Gimana? Tingali atuh. Ih, alus siap. Allah. Oh, heeh kok. Ih, Aing gimana murah ieu. Sugan murah ku si Jos. Ih, sia kan meureun bau anjing. Belikeun kopi euy, belikeun kopi. Tuh, cai aing ge bau anjing moal daekeun tukang boga nage. Lumayan. Keresekan we atuh minyak seungit boga teu. Udah bau mana dia supun kenu Geus kitu. teh tukang dagang nage mungeun anjing narima nu bau mas teh. Anu mong, jang aing we. Belikeun kopi. Atuh gak mau tadi. Nih, bios, bios. Indo anjing dah jeung hulu asin geus sia. Geus siap lah, Mang. Mang meulikeun nih kopi. Mana hitungan di dieu. Urang nitip eta sukro jeung asin sabuntung heuh. Punten. Geus diuk. Mam, urang jarajankeun we lah. Ayo lah. Pen tadi teh keur lalapar lin euy. Meunang ayeuna meunang rezekina. Nam ah. Gaskeun. Anjing sia. Duit si Mino euy, duit. Wah. Geus lah, daripada nungguan lila mending gigitaran heula sok mamane we ngecap bebas sok. Sok. Bergadang jangan bergadang kalau tiada poinnya. Bergadang boleh saja asal ada kopinya. La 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 Magadir selamat jalan. Hei, manggil duit nu urang teu? Leungit sia. Saha? Duit nu urang sia. Emang sabaraha? 20.000. Ada teu manggihan. Urang mah manggihanna gope tadi di ditu. Eh tadi si Mang Mino eh leungit anjing sia jabe aja meuli obat karunya kata kumaha aing dicarekan. Hoream aing dipencit kitu teh. Emang murangna di mana kitu? Kade sia Mang Mino mah maneh galak urang ge anjing baledog ku senal anjing najis. Pira ge ngalewat tungkul teu punten anjir cai aing ge. Senalna ngebalang anjing lieur. Heueuh nya emang euy. Ayeuna mah jelema teh nya. Ayeuna naon dicokotan ini. Jual jelema we cek aing ge heuh. Tapi urang boga info ye. Infoan ya. Akurat, jelas, padat, berisi pokona mah. Budak tidak. Si Arif. Heeh. Si Imam. Kunaon? Anjing, 20.000 di dieu. Balik gua euy. Ih, ari sia privasi we atuh anjing ngalahan bejaan ih anjing. Bener maneh si Sarip pengen duit 20.000. Balik euy dot aya aing mah. Heeh anjing tadi manggihan duit 20.000 langsung pangmeulikeun kopi anjir. Sia kalah bejaan privasi we cek aing mah anjing. Bejaan segala sia mah anjing. Emang kemarin si Sarip lewat nah? Hah? Ya, kemana si Sarip? Eh sia ditampeleng. Bonge, Si Sarip kemana? Cek GPS mah ka ditu tadi mah. Oh ya, tenang ya, ya tenang ya. Buru lah anjing ulah ajak si eta lieur aing mah anjing. Kalah botak otak aing. Mana di padok ah. Masih lah. Barudak. Barudak goblok. Tara ngajak urang unggal sok ditinggalkeun sorangan. Nu kitu mah baladna ge kudu dipiceun kaliang waduk. Tadi teh ka dieu urang mah nongkrong mah anjing. Tas ku aing geura panggil. Aing kurang bantuan lah. Ih, ngeunah kieu euy duit pamangih mah euy. Geus Si itu ngadagoan euy bakal ngamuk mah euy. Tuh, tingali kurang oge heuh. Kalah balangdar tingali. Aing sampeurkeun nya aing. Rasa riksa lah. Woi. Ari sia kalah barang dahar. Dia, Eh, ka dieu euy. Ka dieu, ka dieu teh. Yes, ka dieu ji. Tah, nu Eh, ka dieu tah. Kadari ye. Jangan duit. Eh, dari kacang. Wah, sia mah ngalihkan pembacaan sia mah. Pembicaraan meureun. Ah, anjing sia mah. Pan tadi ge titah maneh lin meuli Wah, fitnah. Fitnah ega. Ah. Eh, tah Naon si ieu aing nu mah nitah. titah si ieu tadi mah. Tuh, udah fitnah duaan kurang oge heuh. Kieu lah. Mana duitna, mana duitna? Terus ayeuna mana duitna? Eh. Tah ieu tah. Anjing kalau kalabur. Dos tingali ya sia mah. Ayo brik rik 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 rik. Sia. Aduh ya, ya, ya. Buru atuh. Eh, buru lila eh anjing. Bisa sia naikna anjing. Urang eneng ke penting ke bagian penting mah. Lah power atuh. Ih. Astagfirullahaladzim. Ya contoh Pak awas. Ih, euy. Cenah mecenah tinggal kieu ya Allah. Ya, oh. Jos, tungguan Jos, aing sieun Jos, anjir. Udah yang balik, yang bakso di sanguan, anjing. Ih, teu kuat kieu. Ih. Jos, aing si anjing. Ah, naik ke sorangan. Eh, si Ojos meni tega kitu ka aing anjing. Anjing power kieu anjing. Action. Lama irama teu jelas oge. Sas teh maneh. Eh, Dot, ka dieu Jos. Kadari ya tah, tingali. Duit sia. Aya dari kacang. Sia ngalihkan pembicaraan ai sia. Baca. Eh, jangan. Eh, ka dieu Dot. Kadari kadari ya. Tah neangan step Aya kita maneh. dadali kacang tuh. Wah, mengalihkan pembacaan sia mah. Pembacaan. Eh, maaf, pembicaraan. Sorry. Sia sia. Rhoma Irama teu jelas oge. Saha sih teh nu ngalagu Rhoma Irama maneh? Bagaimana bisa? Eta ngalagu Rhoma Irama ih. Oh, make gendang mah plak tuplak tuplak leuwih enakeun. Ye, sia mah. Urang request lah lagu hayang bergadang nih. Lah, Bergadang, maneh jangan bergadang kalau tunggu keneh. Serius ya. Serius. Anjing.